Ola. Istri di mana? Di dieu, di imah. Buru eh. Buru. Urang ibu dia. Urang Sukamana habis semangat. Naon sih? Ah, ngagungkeun Rasulullah. Siap, siap, siap. Ayo buru-buru ih. Hadirin, hadirin diwala naik panggung, tepuk tangan lagi dong yang meriah. Ulah ngambek. Lain ngambek. Naon? Capek. Lombatnya di mah. Ayo ngomong-ngomong isinya diwala masih ngaji. Masih ngaji ngaos mah. Di mana? Seueur pondok pesantren di Cigelama. Oh gitu. Terus dipakai ucukan pesantren. Waduh. Seueur Purwakarta mah kota santri kan? Siapa hafal Quran? Insya Allah. Hah? Insya Allah. Hafal Quran? Insya Allah. Dites ku aing. Hah? Dites. Maksudnya akang ngetes naon? Ngetes Quran. Ngetes Quran? Heeh. Ka Ui? Heeh. Siap. Waduh, nantang deh. Yang penting zamannya nyebut Allah yang kompak. Oh gitu. Kumaha lamun dewala ngaos Quran urang kompak nyebut Allah siap teu? Nyebut Allah kompak siap? Oh, dewala siap. Oke. So. Bismillah. Ngomong-ngomong urang can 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 assalamualaikum nya. Oh, can salam ya euy. Aduh, aya santri euy salaman. Ulangi. Assalamualaikum heula. Sok. Hadirin. Eh, hadirin. Heeh. Assalamualaikum. Heeh, sok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ih, salah burung. Hah? Salah. Salah naon? Menyesal berkat atuh. Salah. Anu anu bener kumaha sih nya? Nu penting ka uing ye. Kang Cepet kumaha? Aing mah jiga Pak MJ. Hah? Jiga Pak MJ. Jiga Pak MJ? Heeh. Sok kumaha jiga Pak MJ salamna? Yo, salam Pak MJ ye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarua. Wis ah, bismillah. Kompak sebut nama Allah, siap ya? Sok. Bismillahirrahmanirrahim. Bagus. Nomor 1. Quran. Quran nih, apa tes Quran judul lagi? Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Allahnya tetap kompak. Nomor 2. Quran. Quran. Wal qadirina 'alal khasyin. Coba. Hah? Asa beda ieu. Nu mana? Nomor 2. Nomor 2 beda. Beda kumaha maksudna? Rasa lain Quran eta mah da. Nomor 2? Heeh, lain Quran ya. Ah, sia ngaku teu ya? Aku teu. Tapi kan Allah mah kuat kompak tadi. Heeh, Allah mah kuat kompak. Di Quran lain diwala. Hah? Lain. Tuh, lain Quran Allah mah kuat kompak geuningan ieu. Coba-coba dipotong-potong. Hah? Dipotong-potong. Maksudna? Apa arti? Apa arti? Heeh. Ayat nomor 2. Heeh, sok. Cenah lain Quran kupingkeun tadi dia. Beda teu Quran lain Quran dia. Wal qanitin. Tuh, qanitin. Ya. Wan nafasin. Tuh, nafasin. Saja membawa penyakit pengin batukku warna qanitin jeung nafasin Allah. Lain Quran di Allah ya. Nomor 3. Ada dua lah ah. Ulah bohong ah. Ah? Ulah bohong. Siap. Quran. Quran. Kompak, lu kompak? Ya. Amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'ima. Cicing we sideun salahnya. Tadi nyebut Allah wae geus dumuk menang ganjaran. Heuh, ieu. Terakhir ah. Terakhir. Nomor 4 kira-kira husnul khotimah. Ulah bohong di mana? Awalan sia kurang dia sia. Oh, siapa? Al-Qur'an. Al-Qur'an. Kompak sebut Allah kompak. Terakhir. Sok di mana? Faqulna kharajan Wah, beda di wae. Bagus di mana mah? Beda. Beda naon? Sia ngaku teu Quran lain ya. Hah? Quran lain. Lain. Allah masih kompak ini wae ya. Tadi aing teu kaarti di mana? Teu kaarti. Sok dipotong-potong deui. Hah? Dipotong-potong. Dipotong-potong maksudna? Heeh, sampai kaarti. Nu mana? Nomor 4. Sok dipotong-potong. Cenah lain Quran cek maneh. Siap. Sok. Fakul lama. Paku lama, paku apa ber? Paku lama. Terus? Karatan. Oh, karatan. Terus? Paku baru. Paku baru anyar. Mata di mana? Mahalat. Oh, rada mahal. Allah. Katipu sia ku si Dewala. Udah Dewala ah, terakhir ah. Makanya kita harus rajin tadarus Al-Qur'an.